wabarakatuh. Sakit tuan doang. Kapetir jalanan ngalasalam dipalastikan ibu-ibu anu hadir jika nu seueur nu ngajawab salam mun saeutikan duka hiris duka rambutan ngalasalam diperhatikan duka tiris duka geus nundutan nu ngajawab salam mun saeutikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang daun awi daun gedang ngalana dipalastikan manawi hararudang coba ngajawabna rada tarikan siap dak ngajawabna. Insya Allah kukula didoakan nu ngajawab kana salam ikhlas tur ridho ngajawabna mudah-mudahan sing paranjang umurna sing barokah milik rizkina sing lalunas hutang-hutangna kan berasanya nolobah nubuka hutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahadil faridis somad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu la na'budu illa iyyah wa ashhadu anna muhammadan abduhu war rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da wala haula wala quwwata illa billah warrahmanul quddusul ba'isul muqtadir qalu subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Allahumma adim alayya ya basitu ya fattah bahjatan manarrati rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli billatai fi awati fi alam nasrah laka sadrak wa bi asairi basairi yawma idi yafrahu binasrillah Allahumma tah bainana wa baina qawmina bilhaqi wa anta khairul fatihin birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma amin amin kodong tadi cari cinta Molohok, dah disebut nupaeh, jahiru disebut cengcelengan, jausi. Walhamdulillahirobbil. Tak itu, etak karak ngaji. Lanjut. Oh, jangan karak pendok dia. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirin ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waf'alul khaira wa ma nahakum an hujtanibu wattiba'u sunnata rasulihi wa la tukhallifu nas'alukal barakah wa salamah bi ayatihil quranil karimah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Mulai hirup dina geusan. Baliknya eta mutar. Tidak ngadoan geus. Tinggal bagi berkat ngajin geus ngadoan mah tunggu balik. Kalau hirup deui.
dari dalip. Ngajak ngesang amat ya. Walidari kakola ta'ala bi ayatil ukhra wa'lamu annama amwalukum wa awladukum fitnah. Waqala aydan datang ke dia bengeh lestai kula maengap gue bajeng maksakan ya insya Allah kupah haji bakal dibarokah kon bayar macem-macem emang kula ayo bengut hari bayar gitu panca keterangan cenage makulu ibadatin tazidul barokah setiap perkara ibadah bakal narik-narik karena barokah geslain hayang dibayar hayang ge barok kan macak kurang ibadah leres temak hayang dibayar najan tiri bayar ke hirup pangke aingus barokah mak kula balik tiri insya Allah hirup balik barokah mak pide kula bakal panggih jeng am amal amal wah setejelas sih mengaji karena duit baik ingat mak duit mak bandiri mak hirup palamus barokah loba amal karak loba duk bulur ini kumaha caku lagi duit ngepandiri hirup pangis barokah loba amal loba dulur karak mau loba duk doa seblek babaturan kula dia kas ngebadek dulurnya balangsa tapi doa mah pasti nama seur alhamdulillah terus hayangnya barok barokah teruskan terus ila ya sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasahidina wa sakirin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Aduh nangtung jadi mah karena nangtung mah mak hang hea sayangu nangtung hang nululus sayangu heras ustad kami mah lulus daek heras daek. Wa bimana wallahu alamu bil haqiqati nur bidalik wa qala nabiyuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam manaha la walidun waladan bin nahilin abdul bin ada bin hasan wa walidalika qala fi hadisin ukhra akrimu auladakum wa ahsinu adabahum wa qala ba'dul ulama wahfad hukuku ahli wal awladi anfiq wa alimhum kada kamuhtamu tipayun sim ambi nyanggakan kehormatan serang kemuliaan ka'alim al-alama al-mukarram wal-mu'adham
pun sepuh guru orang sadayana sekaligus tokoh setempat pangersana Mama Alhaj. Urang doakeun mantena mugia ku Allah sing ditambih-tambih kasehatanana. Amin. Sing ditambih-tambih kabarokahan ilmuna. Amin. Khususna sing mugia ku Allah mantena dipanjangkeun yuswana. Amin ya Robbal. Amin. Ulah leuleus. Amin ya Robbal. Amin. Nah, kitu pangcen hayang heuras. Pangersana al-alim al-alama al-mukarram guru urang sadayana Abah Haji anu parantos masian sambutan anu sakitu jentre tur jelasna anu sami dina hal ieu ku jisimpri baris sangat dipimulya tur ditedapi doana urang doakeun mantena oge mugia ku Allah sing ditambih-tambih kabarokahan ilmu sareng kasehatanana tur dipanjangkeun yuswana. Amin ya Robbal. Leles deui duhuras. Amin ya Robbal. Amin. Nah, eta karakna motot deui duhuras. Para masyayikhul kiram anu sanesna para kesepuhan, tokoh terkemuka, tokoh masyarakat, tokoh agama, para pengasuh pondok pesantren, pimpinan majelis ta'alim anu sami-sami dina hal ieu puisi abdi sangat ditedak hidup anak turut kamulia. Lam yusama wa lam yuzkar ismuhum takdiman wa takriman lahum. Hapunten tetiasa disebatkan satu persatu nak, namun pa insyaallah tengirangan rasa hormat sareng takdim simpri pada semugia sareng para kesepuhan bil khusus guru orang sadayana selaku muratibul acara mugia marentena ku Allah sing ditambih-tambih kabarokan ilmu sareng kabarokan rezekina. Amin ya Robbal Alamin. Al-alim al-alama kun sepuh sahibil wasilah wa sahibil hajah pangersana apa Haji Hairudin anu tirangkas bitung beserta ibunda anu sangat pujisim abdi dipi mulia turut tedapi doana mugia mantena beserta keluarga ku Allah senantiasa diselamatkan dunia roh akhiratna. Selalu penjejah hidayah leluhur ieu lembur penguasa ieu desa minal RT ilal RW wa ilal jaro manawi aya. Jaro na aya. Ya. Lurah na aya. Ya. Ulah abong teh mina. Lurah na aya wa. Ya. Di imahna. Ya. Kita rek kula mangga ka di dieu. Najan barejang teh aya urang doakeun khususna para pejabat anu aya di lingkungan urang sadayana ku Allah senantiasa diparanjangkeun umurna. Dikuatkan iman Islamna, dijauhkan tina kulampah korupsina, diberi nyaah ka urang sadaya selaku masyarakatna ka jalan anu sareupi ka ridho ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak anu marulia, ibu-ibu anu ararayu, anu ditiung mugia sadayana si leungit kabingung, para pamuda miwah pamudina santriawan santriawatina hadirin jamaah as'ada rahimakumullah. Teristimewa pangersana Bapak Sohibil Hajat beserta pun ibu urang doakeun mudah-mudahan anu tos ngajantenkeun wasilah ka urang sadayana dina isyaah ieu hajatna anu ditungtungan ku pangaosan ieu hajatna geus taencang. Enggas berarti panungtungan kitu panutupan hajat. Alhamdulillah dibalah ditu ti lembur kula ka dieu saeutik biasana geus hajat sok ditungtungan ku jaipongan cak tadi abah lai ho eta bener tah di dieu mah cager. Alhamdulillah pangaruh pensepuhna tibalah ditu sok ngaji akhirna hajatna ge ditutup ku ngaji. Alhamdulillah mudah-mudahan wasil ieu hajat sebil hajat ditutup kuna ngaranna ngaji kalebetkeun semata-mata syukur ka Allah atas limpah nikmat-nikmat anu pantos dipaparinkeun ku Gusti Allah kamantena malah mandar digentos sakabeh pengorbanan cak pirangkas dama kuah jeung kuehna cai jeung cauna digentos ku Allah kan berlipat ganda ku kasayan tangtosna dicatat semata-mata jadi amal soleh mantena. Amin ya Robbal. Sebab pada dasarna dulur diantarana jalma anu bakal panggih kauntungan kabah
kabahagiaan fi dunya wal akhirah jalma anu daek syukur ka Gusti. Di dunia jalma anu daek syukur ka Allah bakal pangih jeung kamuliaan jeung kebahagiaan. Naon sababna? Jalma anu syukur kana nikmat Allah, janji Allah dina Al-Qur'an la azidannakum, bakal ditambah ku Gusti. Laman orang sarukuran kana nikmat ti pangeran teija aya teija eueuh meureun mah aya teis burung teis teicot temomon temomon teninging kabeh aya harirup keneh. Alhamdulillah. Laman orang sarukuran kana nikmat ti pangeran maico. Sugan ditambah ge kula bali. Nikmat pasti ditambahan ku Allah nu sifat Rahman. Laman orang hantar syukur ka Allah nu maha ghafur, nikmat pasti bakal hancur, urang tantos janten kupur. Na'udzubillah, tamma na'udzubillah. Di akhirat ge jalma nu syukur mah dulur bakal panggih jeung kamulyaan. Naon sababna? Jalma syukur pada hakikatna adalah jalma anu takwa ka Allah subhanahu. Ari jalma takwa bagianana cak Allah al-jannatu u'iddat lil muttaqin, surga bagianana. Alhamdulillah. Geus ulah hayang ngambeu seungitna surga, komo jadi penghuni surga, ngaku jadi jalma anu takwa lamun teu pandai syukur atas limpah nikmat-nikmat di Allah nu maha luhur. Maka kuayana isai bil hajat ngayakan pengajian dahir hajatna, mudah-mudahan kelebetkan tasakur mungu pandangan Allah atas segala nikmat-nikmat anu parantos dipaparinkan ku Allah, malah mandar ngajantengkan wasilah kasalamatan fi dunya wal akhirah, khususna kuasai bil hajat sekeluargi umumna ka orang sadayakna anu hari dina yawangi insya amin ya robbal. Ibu bapak hadirin as'adar rahimakumullah. Wa ba'da salam wa min ikhtisaril kalam tipayun sim abdi nyuhunkeun dia punten bil khusus kapun mama ka para masaih para kesepuhan tina samudaya kalepatan neda dibuka kendautan jembar pangampura anu saluasna manawi aya kata kalimat nu pasalila manawi anu salaresna sim abdi lain ahli ngaji lain ahli ceramah geus lain rek ngaji di dieu lain rek ceramah imah sekedar itung-itung belajar nangtung etang-etang belajar capetang idhulu sulur kana ngaran jadi dulur insya melati ligarna ati cempaka mekarna dada kembang tujung nu gumulung ditembayan kana bubukana i carita. Kirana teu aya kata anu paling utama kalintang puja ka Allah aja wa jalla. Anu maha kawasa kana sakabeh perkara anu tos nyiptakeun di alam dunia kalan sakabeh pangusina terutami makhluk anu paling mulia yakni umat manusia. Anu teu aya jaba diciptana ku Allah aja wa jalla terkecuali pikeun ubudiah ka anjeunna. Numawi Allah nyiptakan surga jeung neraka anu maksudna nyadiakeun tempat pikeun balpang balikan di mana sakabeh umat manusia khusus sebagai makhlukna sanggeus dia kontrakna hirup di alam dunia. Di mana surga tempat bagja jeung bahagia disajikeun ku Allah pikeun balikna manusia sanggeus dia kontrakna di alam dunia anu pinuh taat takwa hirupna ka Allah subhanahu. Cak Allah wasiqal ladina taqaw ila rabbahum ilal jannati wala wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumar. Sementara neraka kancah siksa Allah nu maha kawasa tur pohara
disajikan kolotikan balikna manusia sanges dia kontrak ngahirup di alam dunia anu pinuh kulumpur noda jeng dosa andai di akhir hayatna terisertai kalian tobat anu sampurna ke Allah aja wajalla. Kalian sampurna kakawasan Allah, kawasa Allah karena sakabeh perkara anu sakuma dalil tos nyata dina ayatna anu wajib kurang uningana anu bukti ayatna inna Allah ala kulli syai'in qadir. 300 ribu entah karake wayakna Allah kawasa dulur kana sakabeh perkara urang selaku makhluk manusia ngarana dicipta ku Allah pikeun ubudiah ka anjeunna ulah ngabogaan sifat anu ngarana sifat putus asa temimin miwah maicot lamun hayang mampu ngajul kana rahmat jeung magfirahna Allah subhanahu kuayana Allah kawasa dulur ulah putus asa minang kala nu miskin ku kismina nobonghar kubongharna sing ingat kana ayat innallaha ala kulli syai'in bahwa Allah kawasa nu gering ku geringna nu cager ku cagerna sing yakin sing ingat yen Allah kawasa kana sakabeh perkara nu mawi nu miskin ulah putus asa ku sebab miskinna ka masjid teren-eren hartina lewat baik jaku miskin nyarpi rokon jempi beas jaku mis ditanya ku ustad jak ustad kemana mang ustad hampura lain tehayang bak ustad jak empan kayu panaripu siti kami waripu ulah putus asa nu miskin ulah putus asa ku sebab miskin ingat Allah kawasa tahun ayeuna urang kismin saanu nyaho kalian kudrat jeung iradat Allah maparinan ka urang dirobah ya kahirupan urang nu tehna kismin jadi beunghar alhamdulillah cak urang mustahil cak urang teu pantes jadi jelema beunghar sateu menyelemet nya hideung hauk belum belum dangger atau cak Allah pantas mah dulur atau pantas bener tak terus nu miskin ulah sedih imam miskin sedih be cirik ayah cirik jelma miskin lain sedih dikat tinggal ibadah sedih dihina kudeng deng kunam aing mah sedih nyeri nyeri mentah-mentah aing susah ayah cirik jelma miskin dihina buta tangga. Hei, jalma miskin ulah putus asa gara berupaya ka kaler, ka kidul, ka timur, ka barat, cak budak temah. Ini dunia tidak selebar daun kelor dulu. Allah kawasa nu penting dah ya, kupai. Nu bengar, ulah gede. Ingat Allah kawasa, bulan ayeuna bengar. Tahun ayeuna urang kaya, tahun nu bakal datang singkade ninggal syukur ka Allah moal ditambah ka nikmatan ka Allah dicabut ku Gusti Allah nu teuna beunghar lantaran sombong kana kabeungharanna nu teuna berpangkat geura lagak ku sebab pangkatna dicabut ku Allah Allah kawasa alhamdulillah bisa jadi nu teuna beunghar nu teuna berpangkat jadi kismin barangsa jelas geus nu sombong nu beunghar ulah sombong nu miskin komo belah mana sombongna ima kadang-kadang mau beunghar bageur ka masjid daek ka kiai datang nu miskin blatu ka masjid daek kumpulan tepati hayang ngaji tepati beuki pelit dubelah juri hop buludug hama pancak penghaji sekilin yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada ini nomor ditarik anak nyawa sekali
Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Jelas? Walidzalika qala ta'ala inna akramakum indallahi atqakum. Manusia yang mulia di hadapan Allah bukan yang tinggi jabatannya, bukan yang banyak harta kekayaannya, akan tetapi tak lain dan tak bukan hanyalah orang yang taat kepada Allah subhanahu. Tos nu miskin ulah som, nu beunghar ulah gegede. Lanjut. Dijita ulah naon? Ulah putus as. Nu gering ku gering na. Ulah putus asa ku sebab gering. Ya kageringan ngajadikan putus asa. Sieun teh cager. Aya deui sieun pae. Dulur. Dulur. Atuh kaget geus ngaji. Nyepang ngarupan. Euy. Pong sakulonya bu jengkol. Kah gitu makah. Eh bu. Oh gitu kapaksa. Sediasa hei mah hei bengke mah. Kuk. Tagol di mudah kerangkasi lah sing hadai nekuk. Gila. No miskin ku miskina. Sabalikna no gering ku geringna. Ulah putus asa Allah kawasa. Lantaran Allah menyiksa ka makhlukna benar. Kuluda inda wancok Rasulullah sakabeh panyakit aya ubarna. Pan kami cenah geus berobat ka rumah sakit ka puskesmas ku ngar rumah sakit geus kaluar asup kami santri ka mama geus menta cai ka kiai unggal ustad geus dipentejebahkan ka dukun ya ku hayang cager teu cager cager teu cager cager kumaha kami teu putus asa na ulah putus asa. Naon sababna teu aya ubar nu bisa nyeun cager dulur? Jelas? Jelas. Lamun ubar bisa nyeun cager, nu ka rumah sakit cukup satu kali saja. Mun obat bisa nyeun cager, nu di rumah sakit moal ba minggu-minggu sebab meunang sapoe asup ka rumah sakit geus dibere ob. Tapi kuna ngaringkuk bae. Lamun obat bisa nyeun cager, moal aya jalma anu berobat jalan. Jelas? Jelas. Maka ulah putus asa dulu geus berobat ka dieu, geus berobat ka itu tinu mahal sampe ka nu murah, tinu biasa sampe ka nu luar biasa, nu mubaran jeung ubarna geus dibeli, geus diteureuy. Tapi penyakit teh cager-cager, ulah putus asa lain eueuh obatna, meureun can datang kana waktu cager. Karena memang obat teu bisa nyeun cager. Nu mampu nyeun cager hanya izin Allah subhanahu. Tekudu ka aji darmo, tekudu ka misi, tekudu ka insani, tekudu ka cipta. Geus aya izin Allah mah daun babadotan ngajadikeun cager kana panyakit insya. Maka sing yakin bahwa Allah kawasa kana sakaeba perkara nu gering ulah putus as. Ima gering ngalamun mikiran panyakit atuh panyakit rek leungit-leungit betaheun di pikiran mah. Henteu mikiran panyakit mikiran awak sieun paeh ja panyakitan dulur. Moal aya jalma nu paeh ku panyakit eueuh panyakit nu bisa maehan. Bisi kurang jelas ku kula dicontong neuk nanya ka dulur kula di dieu nyari huntu panyakit lain. Encok panyakit lain. Nyeri cangkeng panyakit lain. Jabuk tina manu nyeri huntu panyakit nyeri huntu cager deui. Nu setruk loba nu cager deui maka ieu panyakit teh bisa nyeun paeh da memang kena la mauta illa bil ajal. Mautna manusia ku sebab geus datang kana titik kuris ajal kudu ma. Nu eueuh jalma nu paeh ku oray. Eueuh jalma anu paeh
ku mobil ditabrak eueuh. Aya ge jalma datangkan ajalna sabab katabrak mobil, sabab dicongcong or. Ulah nu gering mah nu cager bageur datang kana ajal lama atau waktu maot mamod. Nu kumaha? Jelas? Geus eueuh panyakit nu bisa nyin paeh kajaba datangkan ajalna. Eueuh obat nu bisa nyin cager kajaba izin Allah Subhanahu. Ulah sieun paeh aya parentahan ge lain titah sieun paeh, titah inget kana paeh. Geus kukula di pejaan dulur kula nu di dieu, emak-emak, bapak-bapak, ibu-ibu sadayana lamun embung paeh sing loba inget kana paeh. Insyaallah lamun urang kabehan inget teh kana paeh, hirup mah moal paeh-paeh. Naon sababna? Jalma nu paeh mah mun teu inget kana paeh. Manya? Coba tanya nu geus paeh, inget teh kana paeh kitu jawab, teu bangga jawab moal. Boro-boro kana paeh kana kejo geus diinget teung. Anu mantak lamun embung gancang paeh, embung paeh-paeh geura inget paeh kana paeh ulah sieun paeh di sieun-sieun ge bakal datang paeh. Geus eueuh parentah kudu sieun paeh, aya ge parentah kudu inget kana paeh. Urang mah paningetan kana duit bae duit. Nu nyiram hararena, rasa laki hararena, dahar hararena, belanja hararena, ngambeun naon bae hararena, kami toha hararena, kokohek bae. Kana duit mah eueuh hararena. Hei kakak coba tadi kakak ngeureuk adik terus ditambah di kolom hararena kan kakak duit mah itu. Udah mah ingetnya kana duit becak ulama, wa'lam annal mauta la yajamu fi waqtin mahsusin. Wahalin masusin wasinin masusin wala buda min hujumi par istindadu lahu awla min istindadu ni dunia. Cak Imam Ghazali titah loba eling kana paeh ulah inget kana dunia be dunia. Paeh ieu datang na ngadadak dulur, moal mawa beja dulur, kabeh ge bakal mon. Teu aneh imah, ai mah aneh kuna aku keur isuk teu naik ka pasar. Tos dohor jeung salaki kula di Cenah Ngojek. Aku naon kadenge cenah diumumkeun innalillahi aima amin. Atuh pae mah teu aneh da memang kitu kaget. Geus ditangtukeun tahunna, bulanna, waktu, jam, detik, menitna geus ditangtukeun mantak kaget. Teu aneh teu naon maot mah najeng cager komo nu geureun nu aneh mah keur isuk dikuburkeun sore-sore aya ngauduk kana mana. Mama atuh ai mana pae mantang mana aku kira aku budak di warung cenah teh suka jeung barang meuli kangkung ih bolon mah dihalokeun pae mah teu mawa beja bua mah tos mehna teteh meureun ku ari seuseun bogom jagi semua urang pae nak ngomongna anak bebeja ka saki nak ditangis ku koret kedok di juru ilmu temen pan ku koret kuat keudukan. Jelas hijibna ripaina kuat waktu maot mamon. Komo utarok puasa talok talok jengkar. Terus mak. Kuat sampai jam 11. Lewihan. Kula mah kumaha Pak Haji Hairudin bae. Sebab mama mah urusan ning kula. Lamun Pak Haji jam 11 molotot bae kula mau turun. Jam 12 melotot moal turun nahanan ka maneh. Lamun jam 12 lewat tacan peureum-peureum dicolok mata kepala. Meh peureum atuh moal balik kula. Naon mah kuat ngaji 2 jam? 3 jam kuat. Eta mah lain pengajian penyiksaan. Ngaji ulah kabal-kabal nu penting mah kahar. Kahar ti ieu mah ngaji menang kebladong tanya biasa. Ngaji, ngaji. Kumaha rame teh? Nanya blon muritanya geblong pan blon hei nanya ngaji mau ulah rame teh henteu kaharti teh henteu emang film si Elsa lamun film si Elsa katinggalan aing ngaji di nu hajat teu neuleus si Elsa teh si Elsa keur penting rame henteu kitu aja eta si Elsa si Elsa si Elsa teh si Elsa kira-kira dihukum ta moal. Uma produser mah ieu mah sibuk sanung pemeran sanung mararah. Gamo edan lu TV mararah bae. Eh masa lu cepet si Elsa.
mereka tabrak lagi ingin esmosi cerita nama tah mana si Elsa kakak nanya nak rame tah ento ngaji mah nanya nak kaharti tah ento dijawab-jawab hasil ngaji nak iman mau dijawab nak mau ngajab nak blon atau biasa be kemarin muludan ditanya kumaha biasa baik mingguan biasa be kuat atau biasa baik rukun wudu bangsa ustaz rukun wudu baca ngaji nak bosan aduh teteh nggak bisa rukun wudu aduh ente si panglon ngaji cenok ada itu ke majelis nunggul ada itu rukun sholat dan rukun sholat emang bosan lanjut teteh bisa ngatuh ente si nama bohong di baik. Oh di balah ditu. Ayo di belah di mamual merenya. Mual beda lah. Kalau ngomong ikat dulu tarang karar itu. Ngaji mana ya kan? Kaharti tante. Nah jawabnya ulah sok biasa bah. Enak parem-parem kurang lukang. Balik. Lamun ditanya ngaji dulur hasilna bejakeun hasil ngaji ulah biasa bae laju kumaha santri lamun hayang bisa ngajawab nalikeun tayang ngaji atuh dengekeun ge ulah ngobrol bae ieu mah ditanya ngaji jawabna atuh jeung biasa bae pan jawabna biasa bae atuh deung-deungeun ngaji bae saya mah ngobrol bae deung-deungeun ngarengkeun ngaji bae saya mah ngalamun ninin mah pantes kieu parawan kieu teh dong putus cinta ditanya ngaji siang ngaji neng rame tah teh biasa bae cenah mah di mana naik ditanya ngaji pasti biasa bae naon sebabna ngadengkeun ngaji nak meleng bae keur ngaji neng ngobrol maka balik ngaji yakin ditanya ku salakina jawabna biasa bae ditanya ku tatanggana yakin ngajawabna biasa bae kulantaran ngaji neng ngobrol bae ditanya biasa bae hirupna ge saumur hirup ditutur-tutur ku karipu jeung kasusah bae hirupna geus kitu bae salat bae bingung bae usaha bae meunang duit tapi hutang mah dendeng teka bayar ngaji bae jeung dulur pasea padahal masuk ngaji bae tapi kadang-kadang nalika tani wani minahkeun heuleup dendengan padahal masuk ngaji kasalaki ngalawan padahal masuk ngaji tapi jeung salaki pasea tapi kula bingung mikiranana teureun-eureun berang jeung peti ngalamun bae ari bungal poe pasea bae tapi unggal tahun reuneuh bae atuh jeung santri pasea ge diluhur mana pada amai kemarete urusanana geus ngaji mah kudu kahar ulah biasa bae lamun ngaji urang kos kieu bae biasa bae engke urang hirup ge kos kieu bae lamun ge hirup kieu bae urang moal nyaho naon bae lamun teu nyaho naon bae moal boga naon ieu hirup kos kieu nu susah-susah nu bingung-bingung salat mah salat tapi teu sah lantaran ngaji na ngobrol ngaji. Oh, serangan isi ngopi-ngopi. Kamu nak ngaji, bu? Kasalaki bebejak nak ngaji. Datang ke tempat ngaji bengobrol. Ngaji siang nggak ngaji cak salaki kaharti. Aku biasa banget sih ngaji kakak. Kolok matana. Teruskan ya. Bener siap 2 jam. Awas panah buluduk balik tihula. Hadirin jamaah rahimakumullah. Wala ansa salatullah wa salamullah hatta anursilahu ma ila habibana wa safi'ain wa kirrati ayunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ah ila yaumal qiyamah
khususna ka urang saselaku umat akhir zamana, mugia lewat dia mimbar dicatat urang kabehan ku Allah jadi umat Rasulullah nebak king tawang sapatul ujman engkin yaumul kiamah, amin ya robbal. Hayang menang sapat hayang cak Rasul, inna anjakum yaumul kiamati aksarukum alayya sholatan. Anjeun kabeh nu bakal manggih kauntungan kaselamatan jagat yaumul kiamah cak Rasul, aranjin anu loba maca salawatna keur di dunia ka kaula, alhasil saha jalma anu hayang manggih sapat Rasul kudu cinta ka Rasulullah. Ciri jalma anu cinta ka Rasulullah, jalma anu senantiasa menanjungkan salawat terhadap Rasulullah siang dan malam, pagi dan sore loba maca salat. Insya ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Habib salamun alaik, salawatullahi alaik, ya Nabi salamun alaik, ya Nabi salam alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Habib salamun alaik, salawatullah. Teruskan ulah cina yang nang sepadu ya. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Habib salamun alaik, salawatullah. Salamun urang hayang bahagia dunia sareng akhiratna, urang kudu bisa takwa ka Allah aja wajalla, ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Habib salamun alaik, salawatullah. Cak nun nundutan aing masa di kipasan. Ibu bapak hadirin kaum muslimin rahimakumullah, ringkes kata pendekna bicara janten kauninga kurang sadayana, inti dina ieu ngaji yuk saeutik urang buka ayat anu berbunyi cak Allah dina Al-Qur'an. Wangka kandungan ayat tersebut, urangku Allah dielingkan ku dua perkara sekaligus diberi rambu-rambu lalu lintas anu mangrupikeun parentahan ti Gusti, yen urang teh ulah ibadah terkecuali ka Gusti, ulah sakali-kali urang menyekutukan Allah, ulah sakali-kali urang ngamusyrikeun ka Allah, ulah sakali-kali urang nyembah kasalian Gusti, karena memang alladzi khalaqakum walladzina min qablikum fi ayatin ukhra. Allah nangas nyiptakeun urang kabehan, walladzina min qablikum bahkan Allah nangas nyiptakeun manusia memeh urang kabehna abinal adam alaihi. Ya Allah nunyian dulur lain hukur nyipta Allah tapi mereka hirupan ka urang ngangkat darajat Gusti, nu ngarizkian Gusti, nu mere kicap Gusti, nu mere irung jeung pangambana Gusti, nu mere kuping jeung pang
abdi ngena Gusti, nu mere hirup Gusti, nu bakal ngamawatan ge Gusti, maka wajib kurang ibadah ke Allah, kulah kasalian Allah, karena memang la ma'budu bihaqqin fi wujudi illallah. La ilaha Syekh Abdul Qadir. Oh, culak cil. Dengan mas Syekh Abdul Qadir wali pertama Syekh Abdul Qadir. Nelan saha? Nelan. Takaci lah takaci kari Syekh Abdul Qadir bisi irihun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Syekh Abdul bisik sion nyabrang jambatan nak ising ka pipit imah sion maca eta heula tapi ulah bari gihih di imah kene. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasul, Syabdul Qadir Waliullah. Gajah muka calang aja tapi pipit moal anu ngaganggu imah hirup sionan di imah sorangan sion. Lanjut. Laman orang nyeritakan ibadah ka Allah ba orang titah ibadah ka Gusti. Laman orang nyeritakan ibadah dulur molang geus tilu peuti nyeritakan perkara saking lobana ibadah ka Gusti Allah. Komo nyeritakan di mimbar anu sementara jadi suke bakal dicokot kuno bogana. Ia mulang geus nyeritakeun perkara ibadah nihil baik mulai ibadah anu mahdoh wa ima ibadah anu geur mahdoh urang singkat bae lantar di panggung nage panggung singkat peuting terakhir cenage jadi sumpah bakal digulung kuna bogana cenage kadang mah ieu can dibayar cenage. Lamun kurang rek dianalisa, diingat-ingat teh momon mewah mah icot. Ya ibadah ge ternyata ngandung rasa Bapak RT. Lain es campur bae nu ngabogaan rasa-rasa buah, rasa kanas, rasa apel, rasa jeruk ibadah ge ngabogaan rasa Bapak RT. Rasa naon ibadah tergantung ibadahna. Mun kurang dianalisa ibadah ieu aya nu capek. Aya nu berat, aya nu ngeunah, aya nu nyeri, eta rasa ibadah. Santri ibadah nu ngeunah, ibadah naon kami mah hayang nu ngeunah, heula embung manggih nu nyeri betul. Aya nu hayang nyeri aya. Eueuh, aya nu hayang bingung aya. Eueuh, aya nu hayang bungah, nu hayang sen. Geus urang nyeritakeun nu ngeunah bae heula. Naon ibadah perkara anu karasa ngeunah? Ibadah nikah. Aing ngeunahna kumaha ulah teu percaya mah nyaritakeun ngeunah nikah ulah jero-jero loba budak leutik karirup keneh. Pokona mah nu geus hayang deui, nu encan panasaran eta pun ngeunahna nikah, betul? Betul. Ibadahna nikah di mana perintah Allah. Cak Allah pangkihu mato balakum minan nisa imasna wasulah sawaroba menampu diperintahkan ku agama dianjurkan ku Rasulullah memang disepakati ku Gusti Allah ulah hiji opat tapi ingat lamun mampu
Sebab Rasulullah nganjurkan, ya masyarakat sebab manista tomin kumul bahpal ya tejawat. Kanu mampu, nu temampu mah ulah opat. Hiji ge ulah man bisa mah can mampu mah. Naon sebabna bisik naniaya. Nya, bisik naniaya. Saat atau pan sunah, ulah ngomong sunah can mampu mah. Dengarkan, bak dia, kok beliah wajib tak sunah. Sunah etabe hurat tak ulah ngomong nyandung sunah. Bak dia ge sunah RT. Kok beliah ge sunah PRT. Ulah ke ngomong-ngomong nyandung bisik dipeprek ke suluh. Doang numahi laju bae ke sapu. Nempel kana walikat. Pan aya basa kieu. Lamun kakata can mampu. Rumah tangga ulah ngawayuh. Rumah tangga bisik runtuh. Kakak dipeprek ku suluh. Adanya. Tapi lamun kakak bisa lahir batin geus kawasa hoyong gaduh istri dua datang bae ka nukula. Di nukula aya randa juburna bah bahenol jasa anak nakarak deh dua nu penting boga saratna. Dengekeun bisik endol. Sarat maki jang inopa adenge. Atuh tanda henol jasa. Atawa mobil Avanza engke kula ngadoa supaya kakak laksana. Lamun kakak hayang nyandung kukula pasti didukung. Nyar bae minyak buyung jeung paranti ngolesan irung. Di bejaan. Ieu mah lain nitahan ngabejaan bisik nyandung nyar minyak buyung. Dirangkas ngabade paling murah minyak buyung 18.500 ka. Eusina 7 gram. Gambarna beungeutna beungeut putri kahandapna buntut lain suku cak budak tama ekor eta minyak duyung teu seungit doang cai pan nyaho sok meuli kurang encang laksana doang. Tapi konon katanya mah minyak duyung ular burut cenah ge mah. Ya dengekeun teh isah becot. Yang ngajih nyaho ular burut. Ih ulah lalagan ular burut ka nyari untuk ke rumah sakit teman-teman OPJS 150.000 bener tak? Kau ubar burut. Yo ngaji nyanyi ubar burut teteh. Aisyah ngaji atau ngaji naon kore ngecerang ayo ubar burut naon ubar burut ya dengekan bisik kurang dienu burut ulah ke rumah sakit minyak doyong kak kumakan santri hijikan jeng minyak letik asal minyak letik biar tuntok. No di keletik na minyak na kudu kalapa hejo khusus jeng tak kudu hejo bae deh tangkala anu condong ka barat. Huuu resek ngaran age sarat ulo kahu unu babari sarat mak ege tapi lama ngeseraksana kutina hese pancina ge upah etak kumaha kapayahan digawena betul laman boga mitoha urang kulon tuh di Abah Haji mandi saja dengan badan kalapa hejo jura ranggul si Ciberang siaran anu condong ke barat namun ayah kalapa hejo condong ke barat ala nu kolot mah tikletik jeng ubar bur kumahakan hijikan jeng minyak duyung laju oleskan kalau burut cager mual gampang cager matu herang-herang. Nah semua-semua panti harap kukulan dibejakan ubar bisa nyen cager penyakit kuidin al Allah ngan kula yakin cager nama wallahu alam ngan kula yakin herang mah pasti ngan sebabnya tidak herangnya no burut mah tadi minyakan kurung kumur sama head center kamu diminyakan atau ngaji siru-siru sting teh no peting balik menang berkah. Terus mak, ibadah anu nikah, ibadah nikah teh termasuk ibadah anu ngeunah. Ngeunah mak, nu geus hayang deui, nu encan panasaran. Saking ngeunah mak, kumah luar biasa, cak budak laksana bagaikan raja dan permaisuri.
kama kolbin kepret. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersandang gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Pengantin baru, nu senang nu bahagi ya. Urang mata senang tebahagia wajar lantaran geus baru urang geus bari. Aing kitu baru jeung bari beda mah. Bedana semen. Nya semen setik. Nya setik sacungil. Ari baru mah make ru. Ari bari make ibari, beda saeutik. Hartina ge atuh beda saeutik. Lamun baru panganten baru, isuk-isuk baru mah bae lantaran inget keur peuting. Sore tetep baru mah panganten baru. Nang sebabna nak manggih peuting. Itu panganten baru mah. Ulah sungar saeut teh cocok cici ibu. Beda jeung panganten bari. Panganten bari mah isuk-isuk bararingung. Ka mana nyar pira koding pipi asu. Sebab mitoa geus hayang nanggung. Panganten baru mau nyo beas mahal. Mau nyo minyak nu pentingnya. Jelas? Urang mah panganten bari isuk-isuk bareung ka mana? Isi nyar pirokon jeung pipi asu. Sore-sore tetep bae bari urang baringung bae panganten bari mah. Aye kitu. Baringung nak manggih peuting. Bisa pamajikan kira-kira. Nangkarak tanangkung. Nah sebabna nyawon bawa pamajikan dong angkot. Maksudna pamajikan kuma setoran pendong angkot. Lamun setorna gede muahehe. Hei, ndak. Nah serangan moal gitu moal. Serangan moal. Kasalnya nyebut serangan gila tuh. Kalau banget lamun ibu-ibu kasalnya ngomong serangan. Ayo nyebut serangan ayah. Ayah. Ari kita coba tanya, serakin sebarang sebenarnya. Suruh ulah sok ngomong sok soranganan, nu ngomong soranganan, najil maedan. Jelas. Nu ngomong sok soranganan, najil maedan, lamun tete, kapas, serangan najil mau ngomong jeng tangkal jambu berarti ngomong sorang. Serangan. Najil mah caget najil maedan. Ulah sok sorangan ngomong nak, hei kakak, nah mal gitu. Lamun setorana gede. Ari eta mah lah atuh bangsa geus nyawa yeung mesti 3 taun kaluh rumah tangganya hon boga teu henteuna. Lamun balik narada kitu tah. Geus nyahun teh hayang muka lawang geus. Kejakeun ka bapa dia, cenah kana aing aing ka sawah kitu. Geus nyahun pangalamun. Balik nanya liksik manak manggih peuting, ieu si pamajikan mangudal angkot. Nangkara tanangku. Panganten baru mah moal nangkub, moal nangkara kumaha cak nu dipenta naon sebabna baru. Titah nangkub mehna mah siap, titah nangkara siap, titah nangtung siap, nak ajul gedang ge hade bae. Emang emak nak mangak mang karatau insyaallah. Waktu ratu. Terus minta duit mah teu sopan nya molotot nya menta nya marah. Ari sorangan sabener beureut henteu sih. Nya molotot nya menta nya teu sopan. Cakap beungeut mah tuh. Kula sok sorangan, sorangan ilah perkara ibadah mah dicek kula mah ibadah anu nikah, ibadah nikah nya ngeunah, nya ibadah ngeunahna. Longgos hayang deui loncat panasan ibadahna karena perintahan Allah Subhanahu wa taala. Orang musyawarah ayo berhubung ini seterang begini kadangnya kadang mati gimana kalau kita sampai di sini. Tadi ke kulan musyawarah ulah musyawarah ai cocok ari akur ngaranna ge musyawar. Mual mual non mual ogé ento gaya musyawarah ge uyuhan kula. Ayo gue nang paeh-paeh kunaon bener. Terima kasih. Jauh-jauh kula tirangkas moal ngajlok ngajan paeh gaing.
Terus ya bener mak. Lanjut. Lanjut. Aya ibadah anu capek di barasana. Ibadah naon santri anu capek? Ibadah haji. Emang capek tanyakeun ka mama. Haji capek dulu di Allah tinggal di Padang Arafah bisikeun leuleuh. Di Mekah deuleuh dina TV keur usi mah haji ku di lobakeun di Mekah dulu urang benar. Ngagaluleh di Padang Arafah ya Allah keur balang jumrah. Keur tuapa sedek-sedek nu di Mina segala macam. Oh, capek jasa. Cuaca cenah kamari keur panas luar biasa dulur. Aya nu kaluar mimisan, getih tina irung, aya nu koplok. Peanana ya Allah gar pihak kunaon? Kusebab capek, lain sekedar capek haji dulur, nyawa taruhanana. Naon sababna? Ka Mekah teu bisa naik ojek online. Kudu naik kapal mah. Lamun teh kudrot jeung iradat Allah kudu salamat di luhur kapal ngabeldug jadi kuin dulur urang. Nyawa lain taruhan anak saja bati capek nyawa taruhan jauh ngajang kauna kadayuh Mekah mau datang ku ojek online mahal di hargana mengantri 15 tahun milana tapi senajan jauh ngajang kauna mahal hargana capek migawena eueuh jelma nu teu hayang ngalaksanakeun haji benar naon sababna ibadah mah hayang haji entos encan gaduh teh cisna selamat ngahayal lewat mana mak waduh incis keburungus daftar nungguan 15 tahun kamu mah daftar ucan beri tegablek hayang munga haji atuh selamat menghayal nen cak tadi Allah kawasa mudah-mudahan hayalan jadi kenyataan amin ya robbal alamin no susah hayang hajian no mekano benghar hayang hajian padahal mah capek migawena jauh ngajang kauna mahal hargana lilangan tosanana tapi kabehan ge hayang khususna umat muslim hayang ngalaksanakeun haji sebab ibadah itulah ibadah anu capek benar ibadah haji teh ibadah benar. Lain cak ulama lain cak instruksi langsung ti Allah. Cak Allah walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Anu katilu aya ibadah anu beurat. Ibadah naon beurat? Ibadah salat cak hiji hikayat di salat ka Allah di pasihkeun ka langit-langit anu melengkung sakti agungna mil masjid magrib teu make pihang benar tapi langit cenah geus teu nampi amal salat ti Gusti Allah cak langit nunjukkeun ka Allah kita dipasihkeun ka bumi bumi mah dihanap ngamparna Gusti dikeun ka bumi dipasrahkeun ka bumi salat bumi tedekeun cak bumi Gusti langkung uninga kana sakabeh perkara dicipta kami ngampar mil masjid magrib cak bumi goyang teu eureun ajalna kami kusebab ku Gusti dibere gunung di pinggir-pinggir kami maka yakin cak bumi si gunung mah kuatkeun pedas bikin Gusti ka gunung dipasrahkan isolat ka gunung gunung eh tenampi ku berat ibadah sholat ditampina ku urang manusia anu tulang iga na barengkok model kikir-kikir lam diinget-inget kuat gunung tak kuat tulang iga urang gede tonggong urang tak gede tonggong gunung maka wajar lam urang berat migawe sholat cak urang lima waktu sapoe sapenting pada hakikatna 50 waktu betul wajar mun salat berat ngan teu bisa diwajarkeun najan berat salat jalma ninggal salat naon sababna amanat Allah subhanahu berat 1000 berat wayahna dulur salat pusing 1000 bingung wayahna salat susah 1000 kismin waktu salat mah salat naon sababna 1000 berat ke salat kudu dipigawe karena ibadah perintahan Allah subhanahu inna salata kanat alal mu'minina kitabam mawkuta das no miskin kudu kudu nuloba hutang oge kudu
nuker susah kudu pilihan hiji dulur mendung sholat kudu siap disolatkeun. Oh mak, selagi akal mayem, selagi akal sehat, napas menghembus wajib sholat. Hiji pilihan anak mendung sholat kudu siap disolatkeun, embung disolatkeun kudu siap sholat. Kira-kira dulur kula didi nak disolatkeun tanak sholat. Ngomong mah bener sholat. Sholat subuh mah lewat. Aya hudang ka pasar belenggu. Dongdongan mah ka masjid, dongdongan mah ka musala teteh. Hayu teteh mah doang nu edan. Budang subuh mah dengge adan, lain sholat kalah ka pasar, dibalah ditu. Dibalah ditu, dibalah di mah moal. Masalah. Moal saeutik. Kamu kembali juga ke pasar. Waktu sholat mah orang sholat seribu berat. Najan berat i sholat dulu ker bingung sholat. Ker susah sholat. Loba masalah sholat. Hayang bunga sholat. Hayang salamat dunia akhirat sholat. Nah sebabnya sholat adalah hiji amanah Allah subhanahu. Bahkan i sholat lain sekedar kewajiban anu biasa. Tapi sholat kewajiban anu sangat-sangat luar biasa. Gede pohara gajihna kemuliaan ti Allah, tapi sebaliknya gede jasa siksa anak-anak ninggal sholat. Ceritakan kula, ceritakan nu sholat heula apaan ninggal sholat heula? Sholat heula. Hah? Nu sholat heula nu ninggal sholat heula. Bebas sama sumakul badina geuleuh. Urang nyaritakeun nu ninggal sholat teh heula. Tujuan anak nu teu sholat supaya daek sol. Sebab urang mah manusia biasa lain manusia luar biasa. Biasana gaji geu lamun geus nyaho gaji nas gawe geus sok haget betul. Di pabrik tora bisa konon katanya tora bika di ditu di Cikupa eta gajina 4 juta setengah ka. Encan lembur lamun jeung lembur cenah nyampe 5.700.000. Gede teu? Sebulan karena gajina 5 juta lebih nu dideuleuk ka untungan. Waktu hujan tepedul hujan berangkat benar buluduk mual didenge berangkat 5 juta tiris hudang 5 juta lolos berangkat bae 5 juta. Semangat karena ngingali keuntungan benar mematang beneles bae sholat subuh leles isa pulak maghrib terdatang tenyo gajina meureun. Jeung teu nyaho siksaanna meureun. Pan lamun teteh digawe ieu balu karena luar biasa, teu digawe engke teu digaji motor urusan ku dealer. Cilaka lain, siksa lain, siksa karena pamikiran motor geus 5 bulan ditarik deui pamajikan mararah bae, siksaan lain. Mituha ngambek bae lantaran teu gajian bade gawe bener, maka semangat demi pamajikan ulah mararah bae. Mituha ulah musiran bae, motor ulah dicokotan bae. Gaji 5 juta barang jeung penting moal dipikir capek, moal mikir jauh 5 juta. Nyaho kauntungan. Tah, salat ge sugan. Nyaho kauntungan mah sumangat dong ka pabrik Torabika. Torabika bae jauh datang piraku masjid deukeut datang. Sehat tah henteu akalna. Geus mah stres meureun. Masjid sakitu gede teu anggur. Ai kitu ari imah bararagus, imah teu papatungan bararagus angges bener. Naon cukup 10 juta nyin imah? Henteu dapur dong yeung aya 10 juta mah teh. Kurang ieu masjid teh angges-angges ngabadeukeun mun kitu ge meureun paleling. Betul. Lamun bae nyin teh atuh komong ngeusi, atuh gampang kulo ngeusi mah tuh nyin-nyin heula. Betul, betul. Tapi sanyin atuh ngeusian-ngeusian ka kabina-bina ieu mah ngeusian hanteu. Nyin. Mantuan mantep ngomongkeun untung kiai tamana untung kiai hayang kiai tamana can pupuh kan semen kabeh da di mana ke meuli motor iblon mah dia meuli motor ti Allah. Laman ninggal sholat, kurang nyeritakan ninggal sholat telah supaya siun. Tujuan anak narik, anu tadaik sholat supaya sol. Nusok sholat, mingkin rakap, mingkin daik, mingkin yakin, karena sol. Ya sholat,
perkara ibadah anu paling utama diutamakan ku Gusti Allah dunia akhirat jangan warak sakana salat sababna siksaanna luar biasa ulah jaga di akhirat di alam kubur di dunia keneh bakal panginjeung siksa luar biasa jalma anu peduli kana perkara salat. Ceritakan dina kitab Badrul Rasyid diceritakan bah di hikayat ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu di saat kangjung Rasulullah di zaman baginda Rasulullah rek nyewatan hiji janajah jeung Abu Bakar Siddiq serta sahabat anu sanesna encan nepi kana rek nalapan akbar ieu si mayit usik dulur si mayit usik hirup Abu Bakar Siddiq kaget nolok ieu si mayit nu disolatan usik sirahna. Maka Abu Bakar narik Rasulullah, ditarik Rasulullah punurkeun sakedik dulur, maka dibuka eta si mayit pocongna ku Abu Bakar Siddiq, barang dibuka ternyata dan ternyata lain mayit hirup musik horenggeh orai hideung. Pan usikna pohara amat mae gendongna Malik sebab eta orai hidung panjang tina bitis melit sampai kana beuheungna masih keneh nyesat tilu jungkal keur ngecrok polona eta si mayit. Astagfirullah. Sadar mun kitu ge alhamdulillah. Ku Abu Bakar mah disingkraikeun oleh dipisahkeun tina si mayit tersebut. Barang nak dipek-pek ku Abu Bakar Siddiq jeung iteukna eta oray malikan. Cak oray, ya Abu Bakar, lima tadribuni wa laysa dan gunu anna madburun di dalik ya Abu Bakar. Cak urang mah, hey Abu Bakar, naon ente rek ngabuka aing cak oray aing mah terbuka dosa urusan jeung siap. Adapun aing ngeceuk polona si mayit ngalelet kena jasad nasi maik sebab anak mah diparentah ku Gusti Allah cak eta orang Abu Bakar nak naprek mundur cak Abu Bakar masya astagfir ya hayat wa ma khotoyahu naon kitu orai kesalahan eta si maik kerhirup na buhar amat salah satu khoti atini ya Abu Bakar tilu kesalahan cak eta orai hidung ya si maik kesalahan akar di alam dunia sabaraha jenah nubedah sabaraha al-ula tariku sholat cak eta orai hidung ya jalma kerhirup na di dunia na tedaek sholat tedaek sholat denge ternyata ulah na ke akhirat cangka kubur. Ya kubur cak Rasul al-kubru babul akhirah. Kubur eta pintu menuju akhirat. Lawang ka akhirat adalah kubur. Moal asup ka surga tanpa masuk ka alam kubur karena surga ayeuna di akhirat. Sedangkan pintu akhirat adalah kubur. Moal ka akhirat ka alam kubur di alam dunia keneh geus dikecok polona orai hideung. Saha? Mutadaek sol. Hop orai hideung. Ngerti mak naon dikecerok ku orai saha muteu sholat atu ainu sholat mah moal paling diparende dikecerok mak ya Allah polo menikin ngecap-ngecap orai manikin sedapun amisin ngecerok polo jalan meninggal sholat laju wasani mani uzzakat kasalanu kaduhai Abu Bakar cak eta orai hidung di dunia na ijal na kerhirup na sok ngahalangan kana jakat tedaek ngajak iya mah urusan jelma bengar ya nukismin bol burung ngajakat sodak kau ketemampu hop nubenghar kecok ke kore hidung ter ngajakat dikentah ke masjid dikentah pondok pesantren bantu orang yang jihad di jalan Allah menuntut ilmu nubeng disik dikecerok kore hidung anu katilu wasali su layes ma'u qaulal ulama Abu Bakar ieu dosa cenah si mayit baheula keur hirup sama sakali cak urang mana teu daek ngadenge teu narima kana pitutur ulama teu ngadenge ka kiai dibejaan ku kiai usadeun hei Pak Haji atuh ulah sakereng-kereng ngaji ieu atuh masing-masing BMM cak budak teh Pak Haji kecena can kubuh ke surga atau usada kegedean dikiyayu najis ayo kok ayo mau abis minggungan manggung di jalan cengwih kajakan mau abis jeng sholat
tahu gitu tengah dengit dibijakan kejam nak siksa ninggal sholat tenarima upolok nak diceritakan ngenah nak upah sholat mungkin itu bakal kecerok oleh hidup disiksa ku Allah memang asuk kalam kubur na'udhu billah thumma na'udhu terus dihikin ngomong ke laman cak mama dulur muludan urang ngawukun Rasulullah gancang dua kotok jual kotok nama emas muludan ima emas maka beli ima kadean muludan mas 100 ribu diangus mararah beka penitia merema hantar kotok. Oh di lembur gula sama bano gitu gula masa lalu kesekai diri mama almarunnya masa letik gue kesin ke mama iku lagi mama kompak ide ya mama kurang belalauan amatnya hei ya mencenacak mama jumah mudi gawe keren hula gawe nanulu dagang tutup jamur sakuma untung nak lewi gede rugi nak ninggal jumah nah jen hasil dagang menang puluhan juta adeng dikecer orang hidup mal ayo nululuman dulu jalan-jalan dagang menang puluhan juta ke bakal harus waktu modern mah mau dibawa ulah ulang gilmah susah di lembur kulah ke beja jarok asam bapaknya ibu atuk keciah di penerima luar biasa raja kaya di rangkas hitung jarok asam nyehun ke beja teka ukur tanahna teka hitung surat nah modar kemau pelak-pelak acan ya mobil sama baduk dulu marana hal motor mesti kayak itu anak buah lagi di mobil kamu mana ngajak anak-anak na incu-incu na modal kamu pelak-pelak acan kamu orang boga hiji ge menang injem can angus paeh mau naon pesal tina dengekeun kiai denge ieu mah ka kiai yeuh da peutik naon-naon bua yo aing panguran kolot hop makanan kolot aing panguran makan uyah tim hakanan ku kakak uyah kunaon sampe modal teh. Nah, rabak kayak tengah dekat pulau mereka kayak ini. Nak sahai cak Rasul diceritakan nanya ke malaikat Jibril, cak Jibril tentang lu ilmu jawab nak umat. Ya Muhammad, hum suruh juga umat tuka pedon ya wahir. Tuba liman arafahum, walau wailu liman ankarahum wa bagobahum. Cak malaikat Jibril Muhammad, jalma nuboga ilmu para ulama, para kiai, ustaz. Para santri laksana obor umat anjen di dunia wal akhirah. Berarti lamun jalma jauh jeung ulama, dedeket jeung mama, dedeket jeung kiai, barosan ngararaji, eta jalma bakal jauh jeung cahaya, jauh jeung hidayah. Makana jeung loba dunyana, luhur pangkatna, cilaka jaga di akhiratna. Komo di dunia susah malalab dun akhirat cilaka 12. Multiludi 12 cilaka kunci 12 panggedena kunci kaha sedang ngajan ekosi 18 12 cukup jeng muka baud mah sedang okay. Terus dengekan ulam hartina ulah bosen ngararaj naon sebabna emang kurang hirup wajib ngaji ripuh lah menteng ngaji dulu sholat lah menteng ngaji atumal endah iya sholat cukup kudae ieu salat teh cukup kudae kalimat nage aqimis shalah lain af'alis shalah aqimis shalah kudu bisa salat najan salat ai teh bisa mah salat tangkut-tungku dan tepugu sabah lala ulah harap hayang manggis singitna surga dulur komo jadi ahli surga naon sebabna salatna teh endah pan henteu ngaji sehingga teu ngaji teh kana satrukun ibadah batal teh salatna. Lu mantak ribuh pokoknya mah maicot lu mantak ngaji orang betul yang salah kum aja pasti benar lu ngaji gecan pukul selamat komo lu teng ngaji benar lu sok ngaji ke kasalakin alawan be komo lu teng ngaji lu sok ngaji ke kasalaki kadang-kadang popolotot bae komo lu telok ngaji lu sok ngaji ke kadang-kadang kasalaki sok nganyerikan komo lu telok sabalikna salaki gesok ngaji ka pamajikan sok nganiaya nganyerikeun lahir batin betul komono telok ngaji maka ripuh lamun teu ngaji siti jelas mak jelas kahartos kudu ngaji
Nah, sebab kudu ngaji tadi diceritakan urang wajib ibadah. Cukup na ibadah kudu ngaji lantaran cukup ibadah jeung ilmu na lain bagus tempatna lain daek migawena. Wa qala ba'dul ulama la budda li abdin minal ibadati ma'al ilmi wa ila amaluhu haba'an mansyurun. Sahajal manusuk jae ibadah naon be perkara ibadah wajib dibarengan jeung ilmuna ibadah. Lamun ibadahna teu jeung ilmuna haba'an mansyurun. Ibadahna doang lebu nu diaurkeun. Boga pangkaratan besar dina hate lebu diaurkeun hayang balik di kana leungeun bisa ditampa moal. Bisa moal. Moal dulur geus katiup angin. Ibadah urang ditu Gusti dan kula sok ngaji. Sok raja bae. Indaraki doktor. Cuk mere dahar, cuk mere kopi kasar ke kena-kena nyusuan segala. Kunari aku lagi kena raka Gusti. Dan aku sok sholat Gusti. Cak Gusti Allah siya sok sholat tapi hukur migawe sholat. Tapi teka akimi sholat. Dahlah kusya tak sholat nak. Berebet, bet, ternyata Allah dia buka bluetooth. Diri tuh kayak bluetooth namai cok. Kieu bae ngajepang pojokan. Hay oh aing masyaallah uyuhan hirup. Di ditu bluetooth na urang salat ku kanca Allah. Allahu Akbar. Aya awal Fatihah, Allah tengah, aya tengah awal, akhir Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala bolin. Ka mana saparonga? Salat rukun bangsa kul wajib kadenge sakabeh hurufna termasuk tasbih tasbihna 14 kudu nyata kadenge betul. Betul. Boro-boro tasbihna hurufna eueuh bismillahirrahmanirrahim. Walabdol. Ye salat geus tah, salat dia cercak Allah. Masyaallah Gusti ampun Gusti. Aing mah kudu nang salat